Wal jahru jeung tarik fi maudhihi dina tempatna jahar. Punten. Wa huwa jeung ari maudhi ujahri maudhi. Wa huwa jeung ari maudhi as-subuhu eta subuh. As-subuhu eta subuh. Wa aulatan jeung 2 rakaat awal. Wa aulatal maghribi wa aulatal maghribi jeung 2 rakaat awal maghrib. Wal isya'i jeung isya wal jum'ati jeung jumat wal idaini jeung 2 id. Wal asroru jeung ngalaunkeun sora fi maudhihi dina tempatna eta asror. Wa huwa jeung ari maudhi ma eta waktu atau ma eta perkara ada anu ngalianan eta emak alladzi dzukira anu dicaritakeun eta emak. Jadi sunat selanjutnya yaitu sunat hayat salat itu adalah jahar jeung asror. Jahar teh narikeun sora ari asror atawa siriyah eta artina rahasia. Karena sok aya kawin siri, cenah ari kawin siri teh kawin naon? Kawin rahasia, tidak ada catatan dalam pemerintah itu kawin siri. Jadi asror itu ngalaunkeun sora, ngarahasiakeun sora. Eta tempatnya di mana? Tempatnya di 2 rakaat awal salat subuh, isya, maghrib. Maka itu sunnah. Dan itu hukumnya sunnat hayat. Jadi lamun berarti mafhumna naon? Kalaupun kita tidak mengeraskan suara itu tidak masalah dan tidak berakibat sujud sahwi, apalagi berakibat batal salat. Sebab ini hukumnya sunat hayat. Dina Jumat salat idain, dina 2 rakaat salat maghrib, 2 rakaat salat isya, maka itu sunat hukumnya sorana dijaharkeun. Wal asroru jeung asror fi maudhihi dina tempatna asror. Sama ngalaunkeun sora dina ma ada alai dzukira dina tempat salianti nu tadi. Berarti 2 rakaat awal tarik, 2 rakaat awal, 2 rakaat akhir dilaunkeun. Lalu kumaha lamun aya jalma dadai kanan 2 rakaat awal dilaunkeun, 2 rakaat awal di akhir ditarikeun, maka secara hukum itu tidak apa. Kenapa? Karena dua nana rek jahar atau asror itu hukumnya sunat hayat. Sunat hayat itu adalah sunat yang bila ditinggalkan tidak berakibat apa-apa. Bahkan tidak berakibat naon? Sujud sahwi. Sebab sakamari teh aya rukun kabagi 3, rukun i'tiqadi, rukun fi'li, rukun qauli, sunnah kabagi 2. Sunat hayat, sunat abad. Sunat abad itu adalah yang mengakibatkan sujud sahwi bila ditinggalkan. Kalau sunat hayat tidak berakibat apa-apa bila ditinggalkan. Jadi sunat anu hampa. Berarti mafhumna kalaupun ku urang dibalikeun, lamun aya jalma ngan jawa burung we, teu lazim di urang gitu. Tidak tenyunah dia tidak menyunah. Jadi lamun salat contoh salat maghrib, salat isya 2 rakaat awal dilaunkeun, 2 rakaat akhir ditarikeun. Secara hukum sunat itu tidak apa-apa sebenarnya. Cuman tidak mengikuti pasunatan we. Jadi narikeun sora dina awal 2 rakaat salat subuh, maghrib jeung isya itu hukumnya sunat hayat dan ngalaunkeun oge dina rakaat sasesana eta ge sunat hayat. Jadi tidak sampai derajat sunnah abad acan gitu. Wa ta'minu jeung maca amin. Ae qaulu amini tegasna ucapan amin. Uqbal fatihati sabada fatihah. Uqbal fatihati sabada fatihah. Likori iha pikeun anu macana eta fatihah. Fi sholatin dina salat. Wa ghairiha jeung salianti fatihah. Salianti salat punten. Wa ghairiha jeung salianti salat. Lakini salatu tatapina ari salat akidun eta dikuatkeun.
akidun eta dikuatkeun. Wa yu'minu jeung maca amin saha al ma'mumu ma'mum ma'a ta'mini imamihi sarta amin maca amin imamna eta si makmum. Wa yu'minu jeung maca amin saha al ma'mumu ma'mum ma'a ta'mini imamihi sarta maca amin imamna si makmum. Wa yajharu wa ajharu yuj hiru wa yujhiru jeung narikeun eta si makmum bihi kana ta'min. Dan jadi sunat selanjutnya itu baca amin. Baik pikeun si imam ataupun pikeun si makmum. Jadi baca amin itu dan sebenarnya dina hadis Nabi idza ta'ammanal imam fa amin makmum. Bila imam membaca amin maka makmum nuturkeun maca amin. Yang salah yang kurang tepat di kita terkadang imam waladolin. Kita nggak ngasih kesempatan imam baca amin, ujung-ujung amin. Seharusnya setelah imam waladolin ulah ka amin. Naon daguan imam ngareng hapeula supaya bisa maca amin bareng diurang kan jarang. Waladolin kadang can beresin geus amin. Iraha imam maca amin. Sedangkan baca amin itu harus bareng antara imam dan makmum. Dina hadis lagi naon idza ta'ammana imam paham makmum. Di mana-mana imam baca amin tuluy makmum berarti pakai faitisol berarti makmuman nyusul nuturkeun mengikuti aminah imam. Karena ari ngarangan makmum sagalana ge nuturkeun imam termasuk pengucapan lafaz amin pun bisa usahakan si imam ti heula tapi bareng gitu. Jadi maksudnya ulah waka waladolin imam amin ke imam keur maca surat urang amin lain gitu. Ini bareng lah, kata-kata bareng lah. Antara imam makmum itu bareng. Makanya kalau setelah baca waladolin, kita tunggu imam baca amin. Maka kita barengi imam baca amin. Ulah milaan. Dan itu sunnah. Dan sunat maca amin bukan hanya di dalam sholat. Tapi liko iriha fi sholatin awoi riha. Baik di dalam sholat ataupun di luar sholat. Maka membaca amin itu hukumnya sunnah. Dan awas. Di kita terkadang ayat itu pernah ngadeng nih. Keur salat, awas, saya berbicara lagi salat. Kalau di luar salat itu bukan lagi lain cerita. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Pernah ngadeng itu? Ya kan? Ada orang yang sok soleh gitu. Sok soleh ketika waladdallin maca rabbighfirli wa liwalidayya amin. Itu memang bagus. Tapi usahakan itu di luar salat, jangan keur salat. Itu masih kan yang PKN ya maca amin waladolin rabbighfirli waliwalidayya amin. Bukan masalah doanya bagus. Rabbighfirli Allah hampura abdi rabbighfirli waliwalidayya yang kedua orang tuh tua. Cuman itu masalahnya bacaan di luar sholat dimasukkan ke jero sholat, ditakutkan itu malah merusak sholat karena memasukkan bacaan di luar sholat. Dan Fatihah, awas, Fatihah itu kan cuman sampai walad dolin. Amin itu bukan laisa min ba'dil Fatihah. Amin itu bukan sebagian dari Fatihah. Jadi nggak usah dibaca. Kan? Nggak dibaca gitu nah. Naon walad dolin bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tidak baca pun tidak apa gitu. Nah itu hukum sunnah. Maka ngucapkeun amin nana oge teu naon lamun ditinggalkeun berbeda masalah kalau ditambahan waladolin rabbighfirli walidayya amin ditakutkan nambahan bacaan dina salat. Sedangkan bacaan dina salat yang boleh ditambahkan itu hanya di dua tempat. Yang pertama ketika kunut itu boleh kita berdoa semau kita. Yang penting naon kamari? Yang penting satu dari Al-Qur'an, yang kedua bersifat doa. Yang kedua ketika sujud. Ketika sujud itu boleh kita berdoa apa saja. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati qina adzabannar. Atau Rabbana hab lana min azwajina dan sebagainya. Itu boleh ketika sujud. Kenapa? Karena di posisi sujud itulah tempat mustajab doa, tempat istijab doa itu ketika sujud. Maka ketika sujud kita boleh hukumnya melafalkan doa apapun. Selama apapun. Rasulullah ketika sholat sendiri itu selalu sujud lillah. Sebab doa di dinya. Doa di dinya.
Jadi mun bisa mah waladolin itu langsung amin. Jangan pakai embel-embel kata-kata lain. Walaupun bagus. Rabbighfirli wali walidayya amin. Itu masih banyak yang seperti itu. Dan itu sebenarnya tidak dianjurkan. Ditakutkan merusak sholat. Karena pas sunatan setelah baca Fatihah itu naon watak minul imam ma'a makmum makmum ma'a imam maca amin seorang makmum serta imam. Wa qira'atus surati jeung maca surat sunah deui maca surat ba'dal Fatihati sabada maca Fatihah. Baca suratun hukumnya sunnah. Berarti sunat naon? Surat hayat. Jadi kalau ketinggalan baca surat gak usah sujud sahwi karena yang mengakibatkan sujud sahwi itu hanya sunat muakkad. Anu isina sabaraha? Dua hiji tahiyat awal, dua kunut subuh. Li imamin pikeun imam wa munfaridin jeung pikeun munfarid. Rek imam, rek munfarid itu maca surat hukumna sunnah. Fi raqatai subhi dina 2 rakaat salat subuh. Wa aulatai ghairiha jeung atawa dia 2 rakaat awal salianti subuh. Naon teh ya? 2 rakaat non salat anu 4 rakaat jeung 3 rakaat itu sunat 2 rakaat awal setiap sholat itu maca surat. Watakunu jeung bukti naon qira'atu surati baca suratna ba'dal Fatihah. Di sabada Fatihah. Harus setelah Fatihah. Kumaha ieu lamun ngabalikeun? Falau qaddama maka lamun ngaheulakeun si jalma as-surata kana surat alaiha manderikeun Fatihah. Lam tuhsab tah teu dihitung itu surah. Lam tuhsab tah teu dihitung itu surat. Wajib sunnah baca surat itu ba'dal Fatihah atau ba'dal amin setelah baca amin. Sedangkan naon? Sedangkan kalau ada membaca di sebelum Fatihah maka lam tuhsab teu dihitung maca surat itu. Dihitung naon atuh? Cik tempo. Kalau kadama ila ta'fri wa ala ma qabla wa qawli la tusab ay suratul lati ma qaddama fal Fatihah. Yu'idu ba'daha atasili sunnah. Jadi tidak berakibat batal sebenarnya, tapi hanya tidak naon. Dicek di dia ba'daha an in aroda tahsilas sunnah. Jadi lamun maksud urang maca surat itu adalah untuk menghasilkan menang ganjaran pasunatan, kalau kita baca qabla al-Fatihah, maka surat itu lam tusab teu dihitung sunnah. Wa takbiratu jeung takbir ingdal khifdi nalika cengkat liruku'i pikeun ruku' wa raf'i ingdal khifdi nalika tungkul liruku'i pikeun ruku' wa raf'i jeung cengkat raf'i solbi tegesna ngangkatna punduk minar ruku'i tina ruku. Allahu akbar sami Allah Allahu akbar rek ruku sami Allahu liman hamidah eta hukumna sunnah. Maca takbir ketika perpindahan salat itu hukumnya sunnah. Wa qaulu sami Allahu liman hamidah jeung ucapan sami Allahu liman hamidah sama itu pun sunnah. Hina yarfa'u nalika ngangkatkeun si jalma ra'sahu kana sirahna si jalma. Kareteng teh. Minar ruku'i tina ruku'. Sami Allahu liman hamidah maca sami Allahna sunnah, ngangkat tangannya pun hukumnya sunnah. Walau qala jeung lamun ngucap si jalma man hamidallahu sami'a kana lapat man hamidallahu sami'a lahu pikeun si man kafa tak cukup. Ieu kan biasana kan naon biasana sami Allahu liman hamidah. Ieu mah dibaca dibalik. Man hamidallahu sami'alah. Ya gitu kan? Man hamidallahu ha sami'alah artinya lamun sami Allah liman hamidah kan sami Allah sami'a maha ngadang usaha Allahu Allah hamidahu kanu muji Gusti Allah. Lamun dibalikeun man
kajal eta tetep kajalma hamida anu muji si iman Allah ka Allah sami'a anu maha ngadangu Allah lahu kasih eta si iman. Jadi kitu-kitu kene. Jadi rek dibaca sami Allahu liman hamidah atawa man hamidallah sami Allah. Eta kitu naon? Nah gitu-gitu kene. Jadi di otak-atik rek sami Allah hamidah heug rek maca nu ieu heug gitu ngan teu lazim di urang. Bisa-bisa dirurun si imam kur salat Allahu Akbar. Man hamidallahu sami Allah. Wah sesat ya imamnya. Paling gitu. Nah gitu kan. Jadi intinya apa? Intinya ngotak-ngatik hal seperti ini itu tidak dipermasalahkan. Satu, yang penting tidak ngarusak karena salat. Toh hukumnya sunnah. Sunnahnya pun sunat hayat. Sunat anu dihampangkeun. Wa makna sami Allahu liman hamidah. Jeung ari makna lafaz sami Allahu liman hamidah. Taqabbalallahu minhu hamidahu. Taqabbala eta muga narima saha Allahu Allah minhu ti si man hamidahu kana pamujina si man. Wajaza jeung moga ngabales Allah hu kasih man alaihi karena eta hamdun. Wa qaulul musolli jeung ucapan jalma nu salat Rabbana lakal hamdu eta ge hukumna sunnah. Ida intasoba di mana-mana cengkat si jalma ko iman ida itasoba anceg punten. Ida itasoba di mana-mana anceg itu naon? Apal anceg? Anceg. What the meaning of anceg? Anceg. Kunaon sih? Nya ancak we ah. Naon bahasa Indonesia ancak we. Ida itasoba di mana-mana ancak si jalma. Ko iman barina anu ngadeg sami Allahu liman hamidah Rabbana walakal ham. Nah itu hukumnya sunnah. Wa tasbihu jeung tasbih fir ruku'i dina ruku' sunnah oge. Ka nyebutan ieu mah, penyebutan sunnah. Wa adnal kamali jeung ari panghandap-handapna kasampurnaan. Fit tasbihi di ari pang sampurna fit tasbih dina tasbih subhana rabbiyal azim eta bacaan subhana rabbiyal azim salasan kalawan tilu kali itu tinggal subhana rabbiyal azim henteu make wa bihamdihi sok di dia itu wa bihamdi. Asbah subhana wa qulul mamdu wa jawaban wa izmu madan libaja wa ilmu ta'ala adim sifat rabbi wa mana wal kamil datan wa sifatan Allah. Dina ieu ge naon? Dina dieu ge katerangana tidak ada wa bihamdihi. Kenapa? Acuanna kan kieu. Ketika bacaan ruku itu acuan kana Al-Qur'an. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kalau ruku subhana rabbiyal a'la acuan tetap dari Al-Qur'an. Sabbihis marabbikal a'la henteu make wa bihamdihi. Bahkan cek di dieu cek musonif kasampurnaan maca tasbih ketika ruku adalah subhana rabbiyal azim salasan tilu ka. Jadi henteu make naon? Teu make wa bihamdihi. Nah, konon yang menambah wa bihamdihi itu Imam Malik. Imam Nawawi. Imam Nawawi itulah yang menambahkan sami Allahu subhana rabbiyal azim make wa bihamdihi. Jadi ulah make. Subhana rabbiyal azim make wa bihamdihi. Ulah make. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi itu ditambah ke Imam An-Nawawi. Sedangkan sampai Imam Syafi'i itu hanya sampai subhana rabbiyal azim ketika ruku dan subhana rabbil a'la ketika sujud. Dari mana dalilnya? Dari Al-Qur'an. Fasabbih bismi rabbikal azim adalah bacaan ketika ruku. Sabbihis merabbikal a'la bacaan ketika sujud. Jadi tidak pakai wa bihamdi. Wa tasbihu jeung maca tasbih fit sujudi dan sujud. Wa adnal kamali jeung ari pangsampurnana pangrendahna sampurna kasampurnaan fihi dina sujud. Adna teh pangluhurna handapna. Pangluhurna kasampurnaan. Pangluhurna berarti awadi nu langsung anu leuwih sampurna. Pangluhurna kasampurnaan fihi dina eta sujud subhana rabbiyal a'la eta lapan subhana rabbiyal a'la.
Salasan kalawan 3 kali. Wal akmalu jeung ari cai. Jeung ieu. Wal akmalu jeung ari pangsampurnana fi tasbihir ruku'i dina tasbih ruku' was sujudi jeung sujud masyhurun eta anu masyhur. Tuh, pangmasyhurna ieu cenah. Yang masyhur itu cek musonib adalah bacaan ruku' subhan rabbiyal azim, bacaan sujud subhan rabbiyal a'la. Henteu make wabiham dihi tuh mun kitu mah urang gerek mah henteu make wabdihi tapi ulah kieu Allahu akbar subhan rabbiyal azim teu make wabihamdihi sami Allahu liman eta mah burung gitu. Jadi naon? Untuk mencari aman maka ulah pakai wabihamdihi. Toh pendapat ulama kita pun pengarang naon Fathul Qorib itu berpendapat bahwa wa'adnal kamali subhan rabbiyal azim wa'adnal kamali subhan rabbiyal a'la. Salasan kalawan 3 kali. Bahwa ada ini Allah. Tangan tanis itu bah? Tangan tanis?